Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam daun sereh dengan jawab salam dengan saware didoakan dengan jawab salam sing beunghar amin. Kita doakan sekali deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'ala dini kulli walau karihal kafirun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma ij'al nafsi mutma'innatan tu'minu bi liqa'ik wa tarda bi qada'ik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Al-ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati wa man lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Wa qala aidan tanakahu wa la tutalliqu fa innallaha la yuhibbu az-zawaqin wa la zawaqat. Hadratil mukarramin para alim ulama, para ju'ama, para asatid wal asatidzah, wabil khusus keresana calon besan sakala warga anu kusimkuring dihormat kalayan moga-moga dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khususil khusus Syekhi wa Syekhina al-Mukarram sesepuh di dieu pesantren anu kusimkuring dihormat kalayan moga-moga dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tehilap Sohibul Auqat pengatur waktu pembawa acara anu kusimkuring dihormat kalian moga-moga dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Para ajengan, para ustad, para kiai, para santri hapunten simkuring teu tiasa ngawinci hiji-hiji nanging insyaallah moal ngirangan rasa hormat simkuring kasadayana. Dipayun urang sami-sami panjatkeun puja ka Allah anu Maha Kawasa. Puji muka tetap kadat ilahi Rabbi, rasa syukur urang panjatkeun ka Rabbul Ghafur. Salawat miwah salam moga-moga dicurah limpahkeun, dikocorkeun, digolontorkeun ka paduka alam baginda besar habibana wa nabiyyana wa karimana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, simkuring ka papancenan tugas jantan wabakil mutlak di keluarga besar calon besan di calon penganten pameget masrahkeun ka simkuring kanggo nyanggakeun sakumaha anu ngajantengkeun tali paranti urang sadayana tos ngajantengkeun tradisi setiap aya akad acara pernikahan atanapi dina walimatul arus sok diayakeun seren sumeren atanapi ijab qabul. Tah simkuring insyaallah baris ngadugikeun sababaraha poin nanging hapunten anu kasuhun sateacana nguraykeun naon anu dipimaksud ku simkuring kalayan nyandak asma rombongan ti calon mempelai pameget nyuwun lutur cukup jumhur nada jembah hampurana werehing kumawantun jauh cuntuk saabrulan angkang datang saalutan estun teu juhun angka ribung teu rebot jingjing bawah nanging dongkapna ka dieu
sanes cunduk tamuh laku, sanes datang kadar lunta estu cunduk pinuh sejak maksud, datang ka dieu kebek sejak maksad, nanging sakadar tamihilong kewang pun anak jang enjah jenenganana anjeunna kudang kundang itu setalutung pi asejeun wartosna di dieu aya hunyur anu subur makmur. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, anu baris didugikeun kusimkuring insyaallah Pancasila, tapi sanes Pancasila Undang-Undang Dasar Negara Indonesia, tapi ieu mah Pancasila dina Walimatul Ars. Sila pertama sejan nyanggakeun silaturahim secara pribadi oge rombongan. Muga-muga silaturahim ieu sing ngajantenkeun sababiah urang sadayana panjang yuswa beribadah ka Allah, amin. Jembar milik rezeki kanggo bekal ibadah ka Allah. Sabab paduka Rasul masyian solusi ka urang sadayana fi dawuhna man sarrahu ayyumaddalahu fi umrihi wa yus'alahu fi rizqihi falyattaqillah wal yasil rahimahu. Sajalma gaduh kahoyong-hoyong dipanjangkeun yuswana, dijebarkeun milik rezekina solusina aya dua kahiji falyattaqillah kedah takwa ka Allah imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi, turut taat kana piwarangan Allah, nabihan kana perkara anu dicegah ku Allah. Nomor kedua silaturahim. Moga-moga barokah silaturahim ieu ka Allah Subhanahu wa taala masing ditamplokeun, masing dikucurkeun, masing digolontorkeun ka calon dua mempelai anu insyaallah sakedap di baris diakadan, amin ya rabbal alamin. Sing ngajantenkeun sababiah tiasa ngabentuk hiji rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah, keluarga anu bahagia fid dunya ila yaumil jaza, amin ya rabbal alamin. Anu nomor kedua seja silatul wa'di, sabab aya janji pasini ti kamarina rencana ti anggalna bahwa dina dinten ayeuna dinten Khamis pas kaping 8 Syawal baris diayakeun akan pertikahan. Mudah-mudahan kalian irodah inayah Allah Subhanahu wa taala ieu acara akan pertikahan masing mulus rahayu berkah salamet teu aya rintangan itu sinareng ieu simkuring nyandak asma ti calon mempelai pamegat sejak nyumponan perjanjian anu partos dijanjikeun ti kamari bahwa dina dinten ayeuna baris diayakeun akan pertikahan. Alhamdulillah kaya irodah Allah Subhanahu wa taala di perjalanan teu aya wagelan sawios-wios, kalian parantos dongkap ka dieu kalian berkah salamet. Anu nomor katilu namanya silaturahim, silatul wa'di, silatul ma. Hapunten kabesan sakulawarga bilih teu sesuai sareng anu dicita-cita ku kulawarga di dieu, bilih di arep-arep mah meureunnan marangul nyaruhun ngagaroto ngadongdang jeung sajabana. Hapunten ieu anu dicanak mung saala kadarna, sanes ngenteng-ngenteng atawa napi ngahina ka tuang putri di dieu, sanes teu hoyong ngabagyakeun ka tuang putri di dieu. Ieu teh da cek paripos sepuh teh mah seureut pakeun pungsat bahan sanaos dibeber-beber daripada lebar jigana kalah-kalah sobek jigana teh nya. Cek barudak ngora teh mah maksud hati memeluk gunung apa daya gunungna meletus, mung sakieu saala kadar buktosna wayahna supados ditampi baekeun. Oge anu saterasna silatul jasad. Jasim kuring selaku sepuhna calon mempelai pamegat nyanggakeun ieu pun anak ti luhur saujung rambut, ti handap sausap dampal, ti gigir sabeurit cingir, ti tengah saaya-aya, sajengkal hadapeun bujal, insyaallah kalutug anu tadi mintul huluna. Saurna di dieu teh besan ngagaduhan sumur anu posisina lain dina daratan, bejana mah dina gawir cenah sumurna teh geus bala sisina, wayahan ajang jah talutug dengke gunakeun sok jeroan eta sumur. Urang doakeun ku urang sadayana sing subur caina, amin ya rabbal alamin. Sok disebatkeun deui silatul jasad teh silatul laham, silatul batni mangga wae eta mah nya. Silatul laham betul bakal bertemu antara daging dan daging. Silatul batni akan bertemu sebuah perut dan perut. Ya eta mah kanggo selanjutna. Hadirin rahimakumullah, sabaraha faktor namanya teh silatul rahmi, silatul wa'di, silatul mal, silatul jasad. Kantun anu terakhir insyaallah nya. Nu terakhir silatul doa. Tang jajab ka calon dua mempelai jang enjah ieu bapak sejak meklan ka hidup cik sepuh teh mah sejak ngajejeran
beber layar cabut jangkar, hidup baris ngambah dina sagara rumah tangga. Rumah tangga dinisbatkeun kana hiji sagara, sifatna sagara sanajan teu aya ombak anu badag riak-riak wae mah pasti aya. Hartosna pidoa tinu janten sepuh muga hidup dina ngalaksanakeun rumah tangga masing mulus rahayu berkah salamet, ulah nete taraje anu matak semplek, ulah nicak hambalan anu matak semplak, ulah nyorong sorong anu matak kagok sial dangkal, muga-muga tos kakiparatan ku sepuh-sepuh hidup duaan di zaman baheula. Muga hidup dina ngalaksanakeun rumah tangga ulah aya rintangan itu sinareng ieu ngan piwejang tinu janten sepuh ka hidup jangjah dina ngalaksanakeun rumah tangga sapamina papangih sareng berwit, papangih sareng rintangan, papangih sareng ombak, papangih sareng riak. Hidup sifatna lalaki kedah ageung kasobaran sinareng katabahan. Aya kemungkinan hiji perkara dibenci ku hidup tapi mungguh Allah rek mereka bagian anu teu disangka-sangka. Sabab Allah ngadawukeun dina Al-Qur'an a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa 'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhu fa 'asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fi khairan katsira. Bergaulah hidup duaan kalayan muasyarah bil ma'ruf. Saupamina hidup dina ngalaksanakeun rumah tangga aya hal anu teu dipikah hoyong hidup rahasia Allah ma'asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fi khairan katsira. Mungkin Allah rek ngajadikeun hiji kebahagiaan anu teu disangka-sangka. Sabab di mana-mana budak sakola hayang naik kelas pasti bakal aya ujianana. Terutama hidup di rumah tangga di mana ku Allah rek ditangkat martabatna, rek dipaparing kebahagiaan, pasti aya ujianana. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Hapunten pepilinan disampaikan kusim kuring panjang malagrang peninggang kana kedahna ieu teh salerosna masih keneh sono, masih keneh hoyong panjang. Nanging hapunten sim kuring berangkat di ditu teh tadi ba'da subuh qobla subuh. Jigana dokap ka dieu teh qobla duhur qobla dahar. Sanes toma geus disiapkeun insyaallah balik mah bakal ba'da dahar. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sakeuna ku paribasa tumpak sado kaleuwih panjang jalana ajrug-ajrugan pirato teh ulah sok panjang-panjang kena ieu patuangan tas gugur-guguran. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, wabil khusus ka para sesepuh di dieu simpeuring sejak titip sakali ieu penuh anak dina serba kekiranganana oge kabesan sakulah warga hilapnya kakantun anu acan didohirkeun ku simpeuring ieu pun anak teh bapak besan ngagaduhan dua perhiasan. Lain perhiasan emas atanapi berlian atanapi perak, tapi kehiji perhiasan kapakiran, kedua perhiasan kabodohan. Bodoh dina masalah rumah tangga teu acan diajar acan neme bade diajarna. Hapunten boh pilihna ieu pun anak teu tiasa pindah cai pindah lampian, teu tiasa nyesuaikeun adat istiadat waktu lelengohan jeung waktu rimpitan. Ieu pun anak teh teu acan diajar acan sejak ngemukakeun kakirangan ieu pun anak. Anu nomor kadua kapakiran. Dina ieu kapakiran sejak dikemukakeun nya sanes disebatkeun lieu ragat teu aya nanging pidoa ti sadayana muga-muga ajang sabadana ngalaksanakeun rumah tangga masing dibukakeun ka Allah pintu milik rezekina, masing tiasa ngabentuk hiji rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah, keluarga anu bahagia fi dunya ila yaumil jazaa. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, rubina ala kadarna ijab atas nami wa wakil ti calon mempelai pamagat di alap cekap sakitu usikum wa nafsi bittaqullah wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.